Odah. Ari maneh kunaon eta teh pelekak-pelekok kitu jiga sanu eueuh gairah kitu tah, padahal mah semangat kitu maneh teh Ayo Odah. Mikiran konten ieu teh duh. Keun bae we lakonan. Lakonan we atuh ek nu Nya kumaha nu nu penting kumaha mah ge. Konsisten, Ya, interaksi. Heeh. Naon anu pencapaian nu panghasen nu panghesena dina dunia konten teh naon? Naon nya? Ai menurut urang mah dana. Oh, bener bener heuh, dana. Ah, tong tungkul we atuh jiga nosan anu loba ieu nu loba pikiran. Heeh lah, lalieur euy. Tong dibikin lieur da. Santai we. Oh, lieur na teh ye. Naon konsepna, naon kudu kumaha, mana partnerna ieu teh, jadi meni duh lalieur we, lieur mikiran konten teh jang ngeusian YouTube, aduh. Nah, jadi Coba can YouTube can dimonet kapanan heu upload keuneun jang kana YouTube. Nah, maneh boga YouTube gitu meni so ieu. Boga atuh. Meni Nah, rudet. Boga atuh. Sabaraha subrekna? Teuing sabaranya. Jiga nama maneh mah hiji ge moal aya subrekna euy. Tapi bohong. Lamun lamun subreker motor mah jigana teh ampul-ampulan meureunnan. Ya mending kene ayeuna mah wang jarajan we ye. Yep lah, wong jarajan sebelah we lah. Heeh. Sebelah yep lah. Heuh ieu pang nyeblak atuh. Ameh oge teu rada Meh teu boloho. Heeh, ameh teu boloho yep lah. Apa ning erek meuli roti 2000-an tuh. Geroan. Roti haneut cenah. Lah mung da eta mah haneut sate haneut ku dibungkem. Oh. Roti nu eta mah nu roti roti. Roti baokan. Roti kadem, roti kadem. Eta mah kaja. Kacang kadem, kacang kadem. Pokokna mah semangat Odah, tong sok ayeuna. Ah lah gaskeun pokokna mah, gaskeun di dunia perkontenan teh lah, gaskeun we pokokna mah, urang teh ngudag-ngudag dolar, nomor hiji mah ngudag dolar sakitu-kituna. Ai dolar teh. Duit. Dodol. Melar. Ngajepret. Dodol ngajepret, dodol Garut. Aduh, Ya, tong poho nyatu heueuh. Heeh atuh. Da teu nyatu mah aing teh pingsan meureunnan. Sok ayeuna urangan tanya ku maneh Odah. Ah, embung aing. Geuwat. Geuwat ya. Odah. Naon atuh? Urangan. Sok. Geuwat ya. Sok urang balikeun ya kamerana nya. Ici, Naon atuh? Nah teu ngonten. Hoream lah. Nah hoream. Maneh nangge ngajedog wae. Oh, baturnya. Oh, batur ngonten. Urang mah sorangan ge wanieun ongkoh, sabenerna mah. Ongkoh hayang buru-buru dimonet cenah YouTube teh. Buru atuh aing ngejar dolar mah ngonten sing ka ieu nanti sing semangat. Heug sing konsisten. Naon ai hartina teh konsisten teh nya? Teu nyaraho da ai kolot mah. Kon. Kon. Si. Kondisikeun danana. Oh. Sis. Oh, nya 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 nya. Sisiran heula buukna. Nya ngarah teu pakusut, teu pakujud. Ten. Teu pakujud teh, teu pakusut teh anu jiga hate. Nah anu sok jarulid kitu lain. Jiga nama mah. Ah, anu aya nu para kusut teh meureunan nya. Heeh. Heeh. Ten. Ya, lamun misalkan euweuh duit mana paten. Oh, begitu. Nya lah. Nya pokokna mah aya nama well lah, pokokna mah gaskeun. Aya nama. Well, pokokna nama urang kudu konsisten nyieun konten walaupun eta bikin hulu bebeledagan dan lieur nya, pokokna mah kudu Bilang tai dina. Aja. Ini konten ya. Keun bae lah. Batur arek A B C D Z Ya bae lah nya. Z Z. Anu ngahujat malah. Da ngaranna nana oge. Nya eta Deterjen proses ya. Proses. Deterjen mah adatna. Iya, pan aya aya kata-kata kieu. Prosesmu akan dihina. Nanti hasilnya mereka akan bertanya akhirnya gimana caranya bisa dapat duit gitu, bisa dapat dolar, bisa dapat gajian, kumaha kumaha kumaha. Mana main.